jeng nabi hikmah laparan betul hauskan hatileskan awak niscaya, la ilallah, niscaya hati Allah laparkan beterang hauskan hati orang Allah kok sebab ngalaparkan bete ngaleleskan awak didinya bakal ayat tatoharrohan bakal ayat ka sofaul gulu man bangs Allah umaam na sofail gusholah tidnya sofail gulu berning hati bening hati bersih hati mual bisa bagi jeleman kaynya hojaki diri tampak puasa mual bebenar